drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Di mananya sepatu teh? Ari teh dipake sok ayagra, ari teh porek dipake mananya? Kerengan naon ay mana cenah tadi teh menita anggeus-anggeus. Dangan naon? Iyo neng teh kerengan sepatu, mamah ninggal itu sepatu neng. Oh, sepatu tuh gigiran kursi sepatu maneh mah kamari kok diberesan da mongan atuh meuni pabalatak wae simpen teh. Oh, gigiran kursi. Ai aya geuning. Dusan kok neng teh tangan didinya geuning. Sok eta mun deuk init beresanna kursina tong pabalatak. Iya mah, meni. Assalamualaikum. Neng. Ya Jasmine kala. Mananya botol neng? Ambe tong mawa we ah. Nah, nya Fagar teh bener-benerkeun. Teu boga duit kita mah Neng ya. Hai Min. Hai juga. Neng, kamu nanti di sana mau jajan apa? Ya Jasmine kamu teh meni can oge lari geus mikiran jajanan geura. Di, tumben kamu teriweuh kana jajan biasana ge kamu mah pangriweuhna kana masalah jajan mah. Moal Jasmine neng mah mau jajan eudeuh diet alias diet. Oh, kamu teh mau diet ini teh. Bener itu teh. Bener neng mah iya tinggal we engke di ditu. Neng mah mau jajan nu aneh-aneh, neng mah jajan ge anu sehat-sehat deuk. Nuhun teh roti tawar jeung air putih aja kan keur diet. Iya deh iya, paling diet. Tapi kamu bawa ini enggak? Bawa duit? Nggak mau atuh neng mah. Tuh kan berarti kamu udah jajan mau duit mah. Ya kan emang dek jajan Min, tapi jajannya roti, lain kupat tahu. Terus kan jaga-jaga oke kumaha mun kete neng kenapa-napa di jalan, nu nyulik, nu ngajak kawin kumaha. Ya udah atuh iya percaya, aku percaya. Min, si Neng mana? Itu si Neng. Har didinya geuning. Untung mana can init mama rek mi HP ieu batagor kuahna dipisahnya ya duitna. Nya mah, pulangan aja nengnya ieu kabeh. Heueuh pek jang maneh lah. Asik nuhun mah. Heeh Neng, sok atuh geura marangkat ieu kaburu beurang, ngan hati-hati di jalan nya loba motor. Sok jeung geura mangkat hati-hati. Iya mah. Neng. Min, ari diberi aya kitu batagor kuah. Neng mah karek ngadeng. Neon kamu jeung kabrigib sagala. Emang kita teh mau lir kemana ini teh Min? Ke lapangan tembak lah, berigip mah atuh muka lagi minggu hungkul. Oh, nya Neng po. Hayu Neng milih lah maneh mah hayu Yuk Min. Aing mah jeung poho sagala ieu mayar arisan ka si Zilda. Bayar heula ah. Wah, anggeus. Alhamdulillah ya Allah geus anggeus ieu teh. Tinggal beberes saung anyar. Ya Allah, lindungi Bilqis. Panasnya. Imas keur naon ieu? Bebersih? Mana ieu biasa Imas teh keur bebersih. Saung anyar we. Aduh, ieu teh saung anyar Imas. Cing umah Neng hayang ngilu atuh ngeludeuk dina saung anyar. Sok mangga cari. Aduh, ya bisa kan molar dia. Aduh. Alah, Imas kok teh geunaheun kieu nya tiis ieu. Ya tuh mana ngaran teh tuh. Ucing geuning bekas sare ya tuh tinggal. Tidak dia mi. Tapi Imas, tumben ieu mana geus anggeus nya sih. Lain wae kieu mah maneh biasana nya sakeneh nya. Rapan sisana saha teh ngomong Neng. Jadi nya saeuna wae geus beres tuh. Geus garing oge. Pan make pengering manual. Oh gitu iya teh. Naon geus mulai sepi londeran mana ieu teh? Har. Malah ada tante ngomong sina keur sepi. Ieu mah keur membatasi ya soalnya Mas teh keur cangkeng ya biasa semurat. Oh gitu Imas. Ngan iya mana tahun baru udah ke mana? Ada yang Ratna nya buna tutup ke pesan wae. Maknya. Har, kunaon rumpul dia geuning ieu teh? Henteu buna ieu mah teh kumpul ngan keur ngasaan ieu diuk dina saung anyar si Imas. Alah, ieu teh saung anyar si Imas. Maknya. Maknya, sarua buna ge penasaran ieu maknya. Sok buna we dia we. Cing Ming, da dieu nya. Genaon geuning maknya. Jadi Mas mana tahun baru teh ka mana? Anu tadi can dijawab. Kemarin tadi nanya nya. Pokoknya Mas can dijawab soalnya di bunda yuk. Ngalawat sagala datang sagala jadi Mas ada strek. Maknya, nah itu jadi ka bunda Mas. Sore itu bunda meni. Ampun dong ya. Paling gak iya mamana Imas mah dok indit ka gasibo jeung bobom RT.
Nah, kagak sibuk lain tempat iya gak sibuk mah. Ngeliatin tempat jogging lain anu harapan gedung sate. Maknya, oh Imas, lain tempat jogging gak sibuk mah. Hari ibu mah kudet ya. Kan atunya are penting tahun baru mah malam tahun baru mah mau anu lari iya. Saonge jelema liur nu lari di tahun baru. Terus dek naon atuh maneh ka ditu Imas? Nya ningali kembang api atuh maneh apa nanya lamun tahun baru teh digasi mau masuk iya soalnya pertunjukan kembang api. Jadi mas teh dekat itu bari bobogohan jeung Pur RT bari ngadahar jago ningali kembang api. Yo. Oh gitu, karek apa dah mama neng mah? Maknya sarua mama neng bunda we karek apa? Dikasih buta kembang api. Banyak bunda teh anu jogging mah gua. Maknya. Tapi ya mas tak apa sih tak jadi atau ente soalnya ya mas mah gampang capek pan. Pan lamun ini karek mah malam tahun baru sok iya gini sok macet terus di motor lalila ya mas teu kuat eta mah teu kuat. Jadi teuing teh emang teu bingung keneh teh tip. Pasti Imas di kota mah pasti macet Maknya. Ya pasti ada macet mah Imas ngaran lagi malam tahun baru. Tuh kan gue mau kaos gitu mah. Ya mas jadi Korea mah jadi orang minit kaos gitu mah ada gitu mah. Ya geus atuh Imas di imah we lah tong kemana-mana. Maknya, tapi bosan tuh sih mana lamun di imah mah, mending keluar ini jalan-jalan. Tapi bener oke sih bunda ya, bosannya lamun di imah wae mah, mending inget keluar. Ah, Imas mana masuk pelin-pelan pisannya. Ya maklum tuh, mana kan Imas mah ABG ya. ABG Bangkotan meureun mana mah Imas. Ngan bunda, naon eta teh anu di nu keresek? Oh iyo, pesanan yang Ratna iya mah. Maknya nang Ratna mah bunda teh tutup paeuna teh, tapi anger we mesen ku bunda teh mau tidak mau dijieunkeun maknya. Temenang gitu bunda rezeki eta teh ngan panjang mama neng teh eta rezeki mama neng panjang dipurak di dia gitu. Maknya mama neng masuk aya wae. Ieu nya lamun ieu lain pesanan mah ku bunda geus dipurak di dia. Lain kudu mah boga saung anu murak ieu mah nya anu murak opieun mah nya. Heeh nya bunda kuna mah di dia teh aya opieun naon kitu nya. Aya ranginang atuh elodnya bunda nya ulen gitu. Har, naon eta maksudnya ibu-ibu? Kak Imas sindir ente. Aduh Imas tersindir dah ini. Jadi ibu-ibunya hampur aja mah. Lain mau merah obion tapi teboga Imas mah. Namun deterjen di opi ada mah. Atau meureun ngabusa Imas ngadahar deterjen mah. Eling teh maneh ieu teh. Ya bawa tuh maneh sekali-kali mah teh naon ieu. Tapi Imas, bunda teh udah nanya ieu. Nanya naon bun? Are manehnya ieu teh jual-jual nyeun saung ieu teh. Boga duit mana Imas? Oh gitu, jadi kayaknya ibu-ibu Imas teh kan boga warisan teh nya nah aku Imas teh warisan teh dijieunkeun ieu saung. Soalna Imas teh hayang teh lamun geus nya teh bisa nyanta di luar gitu kena angin sepoi-sepoi tunduh sare gitu. Oh gitu geuning eta teh Imas. Maknya. Nah, ari maneh Imas warisan teh asa teu beak-beak menang wae. Lain cikene nya minggu kamari asa bulan kamari kitu maneh teh menang warisan. Oh, Imas maneh mah asa menang warisan wae nya. Har, lain menang wae maneh ieu mah nya nyieun ieu mah make duit warisan anu kamari. Ada dibagi warisan namanya anggur eta tahun sekali nungguan eta teh ulang tahun. Oh gitu, atuh loba beureunya kamari menang warisan teh. Kene meureun Imas di sana ya. Oh manehnya. Kuna mah eta aya opieun di ditu menyong. Har, nah jadi dipalak kieu ya masanya. Nah ieu teh, bejakor ka Mas KDM geura. Lain malak ieu mah ingetan hungkul. Saung anyar teh kudu syukuran ieu. Maknya, maneng nih bisaan wae ieu ngomongna. Nya geus atuh ari kitu mah, ku Imas di jajanan, sok bebas di jajan naon. Meni, aing mah. Tah kitu atuh Imas alus. Berkah Imas saungna pasti mama neng mah jamin. Jajan naon eta Imas? Odok pizza atau burger ieu teh? Kumangga atuh bunda lah meni duit teh can dicokot dina ATM kene. Tapi cek bunda mah Imasnya meneng pizza atau burger we. Tong lain gitu maknya. Ieu mah bunda meureun anu hayang pizza jeung burger mah. Maknya, ente musuhna teh mana ya mau usul hungkul. Usul Imas, lain bunda hayangnya lain maknya. Usul waduk bunda tuman ari teh. Mana sih si bunda polkadot teh ya? Pesanan Ratna enggak diantar-anterin ih. Gimana sih? Harus disusul ini mah. Jangan satu bunda Imas mana ini teh lahnya ieu. Dek merla arisan. Hayu Ayo maneng. Mending untung ini cangkol Imas teh di dinya. Maneng. Nah, bunda itu tadi bawaan arisan ya, maknya balik pisan sama neng mah. Kok di sini sih? Pesanan Rata mana? Kok gak diantar-antar sih? Rata lapar tahu. Maknya alos jangan Ratna. Poho iya bunda teh, kajang jalan ngobrol jeung si Imas sama neng. Yuk. Dasar si bunda. BTW Imas, song baru ini? Ya, aduh, teka tinggalnya ya korek dibuka tidak plastiknya tuh. Mana biasa aja ya tuh mending gak boleh sombong kayak gitu.
Biasa, Imas mah tuh sombong. Maknya sombong, Imas mah orang rendah hati kia. Ratna mau nyobain dong duduk ini di saung baru. Boleh enggak? Sok we dia Ratna. Calik we dia. Wow, enak banget ya ini saungnya. Adem, ada angin, sepoi-sepoi. Pisan ini kamu ngajian ya? Har. Dan Imas anu nyuna iya, tapi tukang bangunan. Mah cina. Oh gitu. Berarti hebatnya sih Mang tukangnya. Berapa kamu bikin ini saung-saungan ini? Ya Ratna nih kepo mana mah. Bukan kepo Ratna mah atuh, tapi ya pengen tahu aja gitu berapa budgetnya itu. Maknya serokena atuh neng Ratna. Ya sok atuh berapa Imas ini kasih tahu Ratna dong. Ratna penasaran nih. Mau beja-beja ya Mas mah. Bisa dikira sombong ya. Bisa cina 10 juta ini sombong bisa aja macam boga duit 10 juta. Bisa gitu. Ya udah deh kalau kayak gitu mah. Neng gerak dituang eta jajanan bisa kabur tiis. Ya kan dingin juga gara-gara bunda atuh. Udah ditungguin dari tadi kok nggak datang-datang, malah nongkrong di sini. Maknya puntennya neng Ratna bunda teh hilap yuk. Ampuntennya. Ya udah deh kalau kayak gitu mah. Ratna makan di rumah aja bunda. Ratna kasbon dulu ya. Thank you. Maknya terbalik pisannya ya si Ratna. Kalau ngari wah bola tutup gayang jajan. Eta gerak jajan kasbon maknya. Ada bunda tadi bayar ke si Ratna. Saya mah gelis-gelis sok kasbon geningnya. Mending kos Imas nyingso tapi lupa duitnya. Maknya lama tadi bayar mah Imas. Kubuna dek iya we dek didudut atau bulu matana dua nana. Maknya mun kitu mah bunda pulang heula nya Imas. Poho ieu can maraman cai. Hayu Nya bun. Mas gak satunduk ya. Sare di mah Meng ayo kita sare di rumah. Ayo. Enak. Mana Cina yang mau dietem nih? Sakit tuh jajan teu eureun ge. Teu kuat atuh Jasmine gitu. Parmata jadi we jajan. Di meni dasar sih Neng Nong. Gimana tuh aku eta ya sosisnya. Kamu mah Jasmine meni obok dipoyok tapi dilebok yuk. Dewan deh aku mata moyok jajanannya, kamu moyok kamunya. Sarwa kene Jasmine Enak banget nih sosisnya. Tapi kan aku tadi juga beli. Tapi kenapa ya enak punya kamu ini? Tapi emang sok itu teh sih Min. Lamun minta masuk lebih ngeunah daripada meuli. Neng. Nah itu yang sekonengnya. Emang sih Eca tau Min. Nah beak. Geron atau syuk. Ini kudu gerowan keke. Ca. Guys dari mana ini kalian? Kok pakai outfit? Guys jogging kita maca. Baru jajan. Oh habis jogging. Nah Ica nggak diajak ini teh. Ica percuma ngajak kamu mah rela di jalanan. Cotik-otik urun, ngurang kamu mah liur, cuna liur, kurang darah. Ica kaburu maghrib jogging jeung kamu mah. Iya udah apa lah mau jogging mah Ica juga bisa cepet. Ica kumaha Ica we lah. Tapi nah Ica eta teh kamu mau keresek kitu, mau naon eta? Ica eta kamu mau naon mending tumben kamu barang bewa. Biasa lagi barang Fenta. Oh ini guys, ini mah petasan sama sosis buat pembakaran teh ya. Di, kenapa sih arek kamu Ica? Pan besok arek kamu malam tahun baruannya juga. Ini pan enak mah karek tanggal 30. Meniru pisan si konengnya. Ya nggak apa-apa atuh guys, kan Ica mah inisiatif. Lain inisiatif atau eta mah koneng tapi Harry alias heboh sendiri. Emang kamu guys main naon wae teh Ica? Malah sosis sama petasan neng. Kan Ica geus ngomong tadi teh kada nikah. Ica ari kamu pancik si mama getong aya petasan. Yang dicarekan mun aya petasan mah. Tapi dah lain petasan hongkol emang aya kembang apiana oge. Lamun eta mah teh naon meureun? Can oge udunan koneng kamu meni geus barang beuli kira. Nggak apa-apa Jasmine, iman dari Ica aja. Sosis sama petasan. Ya maksudnya kembang api. Lu bener eta Ica meni asa kutumben kamu boga duit. Ini bener Ica, gerak eta minta digantian. Ya Min, Neng nggak apa-apa ini mah dari Ica aja. Soalnya Ica teh tadi dikasih uang sama Kang Badro terus dibeliin ini. Baik kan Kang Badro mah? Oh, pantesan. Mana sih aku dia ninggal petasan sama sosisnya mana? Ini Min. Ini lo bakil Ica ini mah. Ini mah kembang api yang jumbo nggak sih? Sosisnya mana? Kok nggak ada di sini? Ini Min ada di saku Ica. Nah, di saku eta sosisnya Ica. Emang kenapa Neng? Dari nasaku juga cukup. Yang sosis mah tuh 2. Ada 2 lagi kira. 4.
Di, heureuy eta teh maksudna Ica apa kumaha? Ica nahan nih letik-letik teuing sosisna. Eta mah atuh parage sayur sop jeung capcay. Lain kitu atuh sosis tahun baru mah. Emang harusnya segede apa gitu sosisnya? Ya segede gini atuh Ica kamu teh meni maseuh atuh sosis eta mah. Segede kieu atau mah segede klingking. Teuing si Ica mah nih geus mariweuh. Salah deui. Oh gitu, panyata iya sosis yang tahun baru teh. Hehehe, jadi Ica nyekot anu iya. Dasar kau mah koneng menitu men. Teuing iya aku mah lieur menghadapi si Ica mah. Aku mau tidur dulu. Bye. Geus ningdek balik bye Ca. Kenapa pada pulang ini temen teh kepisahan sama Ica? Ica ditinggalin sendiri padahal Ica udah bawa sosis 4. Geus atuh Ica kamu teh meni balik kada tuh gandeng tah cokot. Oh, Jasmine ini. Heuh Ica ih. Bae naon wae eta teh Ica? Emang si Ica ngomong Oh, kamu teh lagi diet atau mau naon ya? Aku teh moyok kamu atuh, moyok hijauan maksudnya. Nah, naon deh aku mah teh moyok. Emang di mana sih? Naon deh aku mah teh moyok kamu moyok jajanan hal. Are mana keren? Kenapa kok pengen ketawa? Kamar kok diberesan atau udah nyimpen kursi teh nyimpen kok. Kede hati-hati sok loba ieu. Apa sih teh? Aing mah jeung paus sagala ieu mar air can kasih Jelda. Dari sini ya. Cing omah neng hayang ngasaan diuk dina sayong anyar. Mas mana geus anggeus nya sih. Lain wayah kieu mah kaneh anjing. Oh. Lain wayah kieu mah mayah. Henteu beuna ieu mah panasaran we ieu ka saung-saung si Imas. Jadi Imas mana tahun baru teh eudek init ka mana? Tadi jangan dijawab Pak. Emang mana udah kesini belum? Teh kita bareng ngadar jagong. Tinggal kena ngapi. Oh. Ya apa sih?